Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna Mang Encep baris midangkeun deui sima aing sima maung dina bagian anu kaopat. Dungkuk aing Ratu Agung tipakuan Pajajaran Siliwangi. Sima aing sima maung, sima aing sima lodaya. Banteng ngamuk datang tunduk, badak galak datang depa. Orai laki datang numpi. Saur aing sada gugur, sora aing sada gelap. Nu angkuh ka aing taluk, nu gagah ka aing nyembah. Kasima ku pangawasa aing. Nya aing satria ti Pajajaran. Nya aing satria ti buana tanah Sunda. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi ayeuna tos akhir zaman. Tapi Mang Encep masih ngalestarikeun budaya Sunda. Jadi naon rupiah nu dibahas ku Mang Encep ngarupikeun acara ngalestarikeun budaya Sunda. Saur Eyang Siliwangi engke urang Sunda bakal manggung satria piningit anu boga gelar caturangga, bakal ngadegkeun pamarentahan di Kuta Tandingan Karawang. Pamugi atuh Wangsit Siliwangi teh tepat tur kanyataan. Sareng mugi satria piningit laras urang Sunda sareng bakal ngadegkeun pamarentahan mimpin Indonesia, mimpin dunia. Sabab urang Sunda kudu manggung. Mangsana urang Sunda kudu manggung. Urang Sunda kudu kabagian mimpin negara. Saur Eyang Siliwangi, urang Sunda bakal datang satria piningit anu boga gelar caturangga alias Ratu Pamunah. Pamugi kasumpinganana bakal kajantenan. Saitu para wargi Mang Encep Hendriana salam akhir zaman. Orang Kedah ngaraketkeun diri ka Allah, orang sambut Imam Mahdi caturangga atanapi satria piningit urang Sunda tadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.